Ah ya geuningan. Beladinya atuh. Mak, damang mana? Alhamdulillah. Buka heula, buka heula. Sok buka heula acara pembukaan heula. Buka heula siap. Ah, itu. Oh, Buka acup. Kan buka heula. Eta tuh eta eta sampeana ka handap. Sampai anak-anak. Ya, gitu. Iya, ka handap atuh. Mah damang, mah ada dah. Alhamdulillah. Bejana teh cenah. Gitu. Kemudangukeun itu. Tereh panennya jeruk ieu. Asli. Iya jambu air. Iya geus semangan deui ya. Yang beda jantan hambali. Oh, hambali. Si hambali kurang mana? Hah? Kurang mana hambali? Duka. Oh. Ieu ka sensor, Ji. Itu daunna irung geus bareureum. Kan jantan hulu banteng ieu teh. Manganeuh tah mah. Nah lila euy boga anak buah teh. Eta anak buah teh. Eta anak buah kan. Eta mah partner bisnis. Ngantar balik. Oh, udah balik ke sini. Aya orderan eueuh helm. Ada dang wani ka Pak Wawan? Wani we di grup mah ka ku abi urang tembak. Henteu ayeuna gitu. Ah, ini mah. Corona we itu cecerik. Lain ku omongan ku fisik. Gelut wae. Da karungkup atuh itu mah ukuran 7 ya ukuran 4. Ngenes keneh kamari di prank cenah dicukur. Usaha ngomong ka di dia. Tapi Pak Ijal. Hah? Pak Ijal. Urang teu wani ke Pak Ijal. Tadi dibully tadi abi. Usaha. Wah, kagak ditalian. Tadi Ku abi. dulu Nah, nu marosotkeun mah aka Oboy. Anu nanya, nah, usaha itu kumaha itu? Heuh ieu mah bedongkap. Bedongkap tawa Wah, sieun. merosotkeun ku ieu ya. Oh. Layar atuh. Si pedot. Teh layar teh. Wah, bro. Bari ceurik. Pedut mah atuh meureun. Da si pedut mah ngaranna ge dadangnya. Dadang. Dadang berarti si pedut. Dadang si pedut. Ieu mah Mang Adang. Mang Adang geus katelah Mang Adang. Nah, kontak WA ge Mang Adang. Dadang, dadang. Ieu mah dadang. Dadang pedut. Yang serangan atuh. Eh dinya. Mana yang serangan euy. Geus aku moal. Merosotkeun. Ya, diabus kan. Kucing nganggur tuh. Talian. Merosotkeun ku ieu. Wah. Kacau. Cakeun heula kamari. Nah, dari teh apa sok sok naon? 2010. Eta 2010 dan kumaha? Urang geus leneng beak beak antirin opat di. Heeh, da dieu gini. Eta deui. Moal tamat-tamat tuh. Nah. Terus ubahna teh. Penyampaian anak kurang bener. Hah? Kurang. Iya. Tapi apa teh nama da da Naon? dibahas deui da. Oh, nu ieu we. Teu dibereskeun. Sekian lah. Tuh rokok. Mana mah euy titah-titah Oh, oh, balik oh, komo lamun titah ibadah Eta sia. teh corona loba omong ah. Panyerotna mana daguk sia teh. Oh, poho aing. Sada benyeng. Dia dek foto mah Padahal penyerot. aya paralon. Kalau juragan. Miluan di ditu diuk. Banget itu mah kalau Miluan banget nu kudu miluan miluan podcast. Padahal paralon eta mah ngomong. Paralon heula. Nya karena dia beungeut sarana bungkul. Tah, jeruknya banget kieu di ditu. Siga lamun digijikeun jeung sia siga Riley Strowman. Heeh, Kamu bergaya otakna. Rek Wajah pamer. lebar hungkul ieu Rek mah. pamer ka urang teh naon pamerna eta batu ali di gigi wing. Panyerot, Aduh, poho batu ali tadi dipake. panyerot. Punten nya. Dia pengalaman kehidupan pahit. Aslina. Dadang selama setahun ngalimetna ngan sakali. Dadang lain ngabuli nya cerita teh. Jadi meluapkan Lain, isi hati inspirasi. Dadang. Jadi ngemplong. Geus bakal di Muan. Hah? Bukan nonton ngajak. Ngajak. Lain. Osok nitah tara ka tetangga. Abi aya dina YouTube osok tara. Angkat tangan atuh. Naon? Abi ada Maraban yang ya kan YouTube. bae teh maraban. Ini ku abdi kali naon. Oh, bisi biuk, bisi burit urang mah. Minum atuh. Pasien minum, pasien Kenyot minum. ewang abdi pa opa. Arek. Ari. Iya. Mah. Eh, isok, isok. Hese teh lah. Teram. Sanes ame teh koha sok eueuh. Sok sok teram. Sok teram. Tah, kitu sae. Tos. Nah, nabieun. Corona. Bakal dititikeun tuh. Jadi haseum. Ulah heula tuh Ji. Lain seuri. Ieu mah rakai lemper hungkul ieu. Ieu nu inget lemper mah tah. Nu tukang bodorna saha? Iya. Itu harganya berapa, Dek? Kamera, anjing, action. Uji nyali, bagus. Uji nyali. Rasa apa? Rasa celuk. Eh itu cowboy tukang naon? Hah? Tenang. Urang mah teu wani ngomongkeun pribumi. Sieun teu diaku. Keur mau diampihan kumaha. Nah, dadang rek ngabuli eta si Api. Moal kuat, moal kuat. Bentenganana. Tingali heula atuh nu jabrigna. Hayang teh dieusian paranti pelet awewe. Ku pelong teh awewe teh jadi bogoheun. Baik, urang lah, urang geus bosen jomblo. Aya ngasahan boga kabogoh. Ngomong nyorocos gitu. Ayo, awas. Awas anjing. Kan hayang gaduh kabogoh. Bosen ngejomblo wae. Wah, hayang ngasaan. Hayang ngasaan gaduh kabogoh. Ada moal moal ditarima syarat di adadang beda. Eh, tahu ku sarimana tuh lawan tuh. Apan cocoknya jeung adadang eh. Oh, cocok nama saingana antara dua teh manda jeung ku sarimana mah kudu Pa Wawan. Langsung brek. Ka Wawan wae. Yakin naon teh manda. Power jeung Nah, emang yakin teh manda mah Bisa ku dina Pa Wawan. uleman ge pan duaan. Melong ke sini guys. Aduh. Kan abi mah enak terus memperjangkeun teh neni. Jadi Eta Lamun kandas jalan. Eh, eta basokalan heula ngobrol teu jelas. Wih wah. Wih wah wih. Hujan, wih wih terus bukan ini parawan. Nanti kan motor ka dieu. Motor sabelah mana? Ngapung. Wih wae. Ente dibully abi mah. Bang. Jadi kangen. Tanya jeung Dewi Lestari teh Kangen heula. naon. Lain ngebule eta mah. Dewi Lestari Pan jeung eta. Henteu ti heulana. Berarti heula. Kan teh Neni nanyakeun teh. Oh, heeh. Ngacet ka abi. Ngacet ka abi asli. Ada dang mah bager tapi carios. Anjeunna sakali nyarios numut artos. Itu tuh gitu. Henteu teu kitu kumaha. Urang mah halus Iya, halus iya. asli. Sudah, sudah. Si orang mana anjing? Urang Kiara dua. Aing mah ngobrol teh halus bener. Kita mah jauh geus katan ka mimiti halus tah. Geus Henteu, cek asli. Nunun kayak itu jadi gejretkeun. Urang mah teu Sudah, sudah tahu radikal Anda. Mata dihapusan. Mata dengekeun heula. Urang mah teu dihapusan. Eh, sok, sok, sok. Dangukeun heula sepuh sepuh ieu. Di sana. Eta can dipiceun ge basoka. Masomnya. Masom. Kalem pokona mah di ieu lah, Di mak didukung. Naroskeun ka abi aslina. Nga-WA. Tuh di screenshot. Teh Neni, Teh Neni. Aya adadang teh cenah gaduh kabogoh teu duka cita dabi masih orang tuana. Lengoh cita adadang mah terapi carios. Dia halus ku Mang Opang mah. Asli. Kang Opang rek mana? Nuhun heula tuh. Nuhun. Bos. Itulah aja lu siapa ntar lawan. Udah aku udah dieu tah. Baru mah kue mochi. Sekarang pokoknya didukung ada dang asli. Kan adang ada dang ulah diomongeun. Ngechatna biasa we santai. Kemarin ke komenan Facebook di Wahadi. Oh, aya Di tuh luar. Dina WA. Sok WA. WA mah ya. Aya mana? Kadang-kadang. Mana nih kan? Teu ngawe teh. Kamari hungkul ngawe. Nya mana dengan cetan anak. Ayeuna mah teu teu ngawe. Cetan Dihapus. Dihapus deui mah. Ari adi lanceuk mas kabeh dihapus ya. Dihapus dah pokoknya udah dibaca langsung hapus. Facebook aku mohon komenan terus teh tembak. Ayo ayo wengi naon wengi. Jual wow we ngabales teh. Teu puguh naon. Keur ngalindu. Wow, we hungkul. Cemburu we cemburu. Oh, cemburu. Kan komenan jeung Teh Neni. Langsung lamun aya nu ngomen Teh Neni, japri langsung ka lalakina. Heeh. Eh gitu jangan macam-macam sama pacar saya. Ya, tapi kayak komenan ieu ieu pami aya ieu abi keluar gitu. Nah, nah. Ya ulah menyerah kuduna mah. Japri we, bebeja ka di dieu teu wani mah. Tanya panglawankeun moal gitu. Tanya mau apa? Kumaha? Panglawankeun moal mana anu Enggak wah. Eta mah menta atuh lain nanya. Panglawankeun. Kamari can sah joget. Eleh, eleh duel jeung Pak Ijal. Heuh, ayeuna duelkeun. Atos we. Da boga di dieu tato naga geuningan di dieu. Begitu. Kalau aku udah terima udah we tidak bisa diganggu gugat itu mah. Makanya joget di poek. Yang penting mah aku udah terima tantangan we aku mah. Tantangan ya di poek. Gak bisa nambah lagi aku mah. Kecuali kalau ada pesaing baru, baru aku bisa. Nah, karena makan yang udah mah udah we udah dahar jeung asin bahasana sih. Kecuali kalau ada pesaing baru, baru aku jalanin lagi. Sekarang mah yang udah mah udah we. Kumaha mun ayeuna anu ngajak bersaing jeung Teh Neni? Erek dilayanan? Siap. Sorangan. Geus saha we nu bade bersaing jeung abi? Lain dilawananna ku sorangan mau batur. Moal ngebah. Emane kumaha eta jeung awewe eta? Ah, beak kuota. Mung loba nyeri hate ge. Bigo. Wae euy. Di WA, di WA teh diangkat, sok. Bayangkeun jeung Bigo betapa sedih. Henteu pan dipeta nomor WA-na jeung mere, save ku urang, video call ku urang teh. Oh, diangkat sih diangkat nya teh nemukeun beungeut, nemukeun kipas angin we. Oh, berarti ngan goreng goreng berarti cocok kipas angin nya Gus. Keur kapereungpeunan we nya awewe. Hari dina Bigo mah live nemukeun beungeut kitu da meureun butuh bangsa mun ceuk urang mah teflon teh ngan hari bangsa hari teflon. Oh. Nah, jika na teflon kan anu nian mencetan nu hari itu geuning juga. Kemana? Teflon peranti masak sih lain. Template. Telepon mah eta teu ngarti ngan batuin ngomongna teh. Stiker, stiker. Anu bere dina dipenta we nomor WA na kurang teh mere pas video call lain banget kipas angin. Mun urang mah cuci ke beungeut. Hari urang ditempokeun beungeut. Nya ari urang mah cekas ki ngan pendaftaran lega. Siga teh keur teu eling meureun nya eta mere nomor teh. Teu usah koron siga. Anjing bahasa mana koron. Teu usah koron, teu usah koron mah kitu. Teuing da gagal wae percintaan kumaha eh. Eta mah hayang alus. Dempul, dempul kumaha? Geura heula geura herang geura. Da urang mah hayang brewos ka dieu ge jiga India jadi. Tah eta si Agus hayang brewos kumaha carana? Tah urang yang bisa brewos gitu kumaha ka dieu. Nah, nah, can mau. Di kumaha da oh, diredot. Geus disangrai, geus dikieu-kieu. Oh, diredot. Si laba-labana terus ngoleskeun we ka dieu antep laba. Nah, lancana direnos ari maungna. Maungna piceun. Udah ngegel atuh lamun di apa rancang mau. Heeh, rancang mau. Ku rancang ku mau. Rancang we, rancang. Maungna dikamanakeun? Hah? Maungna dikamanakeun? Oh, piceun we. Asli urang mah hayang brewos kitu boga teh obatna tuh naon. Hayang brewos ya mah polos ieu geus goreng patut. Kapan gitu jadi semua orang tidak mengenali saya. Pan tingali urang India ge menangkeunna gareulis da. Mana ngahilangkeun jejak. Ulah ulah kieu teuing. Ka Kamojang pan nikung kitu batu mah tur nu mesut deui babeungeut kitu. Monyet kira tuh.